Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping pemirsa sadaya, anjeun nuju nyaksian program Berita Lestari. Nu salawasna nyangking warta-warta inspiratif ngeunaan kahirupan jeung lingkungan. Kuring Iksan bade ngawartosan solusi cerdas bikin masalah runta organik, nyata cara budidaya maggot atau larva di lalat black shoulder fly. Pemirsa, maggot teh lain satwa biasa. Ieu teh larva tina lalat black shoulder fly. Nu beda jeung lalat nu biasana nyebarkeun kuman. Maggot mibanda kamampuhan luar biasa dina ngurangan runta organik seperti sesa kadahareun, buah, jeung sayuran. Dina waktu sababaraha poe, maggot tiasa ngaleleskeun runta organik eta nepi ka leungit. Hasilna teh henteu bau jeung malah tiasa dipake pikeun pakan ternak. Proses ieu dengan bersih tapi oge efisien tur ramah lingkungan. Nya, kusabab eta, loba warga jeung komunitas nu ngamimitian ngamanfaatkeun maggot pikeun solusi runta organik. Urang langsung nyaksian liputan ti sobat reporter urang di lapangan. Haturun ke studio, simkuring ayeuna keur aya di tempat budidaya maggot anu terletak di Jalan Citrayuda, Kelurahan Pamoyanan. Salah sahiji tempat nu ngagunakeun maggot ieu pikeun ngolah runta organik. Di dieu parantos aya Bapak Muslim salaku pengelola utama budidaya maggot sareng pengelola sampah organik. Punten tiasa dijelaskeun kumaha proses budidaya maggotna, Pak. Maggot itu dikelola di setiap kelurahan di Kota Bandung. Kota Bandung sadayana atos ngelola maggot. Eta tujuanna ngolah sampah organik dipilah sareng anorganikna supados Bandung itu janten darurat sampah kumargi sampah di TPA Sarimukti atau full capacity janten setiap kelurahan ngelola sampah dipilah organik sareng anorganikna supados mengurangi pembuangan sampah ke TPA Sarimukti. Sareng maggot ge seueur bisa manfaatna mungkin mangga aya perkara sanes. Dinasa dinten atuh tiasa nyiapkeun sabaraha sampah organik, Pak? Alhamdulillah di Kelurahan Pamoyanan atos tiasa 200 kilo satu hari. Itu teh atas kamari terus kerjasama sareng MBG dapur MBG sareng terus kenal Bapak Aldo, Kang Aldo, pengurus MBG masihan sampah organikna ke Kelurahan Pamoyanan pengelola maggot. Alhamdulillah biasa direduksi. Hatur nuhun pisan Pak Muslim pikeun penjelasanna katingalina mah budaya maggot itu teu ukur solusi tapi oge kesempatan anyar pikeun masyarakat. Pikeun terang kumaha tanggapan warga sabudureunana kana program ieu, urang serahkeun deui ka sobat reporter urang nu aya di tempat sanes. Mangga Fahri, kumaha kaayaanana di ditu? Hatur nuhun karecengan Nabil Foto Hiji Fadil. Ayeuna simkuring aya di sabudeureun tempat budidaya maggot sareng Teh Vira. Kumaha sih tanggapan anjeun perkaos aya rumah maggot di sabudeureun imah wargi? Dari pengaruhnya itu yang ke satu kita bisa menjaga kebersihan juga karena bisa memilah-milah mana yang bersih ada yang bisa yang didaur ulangkan untuk makanan ke maggot atau juga bisa didaur ulangkan jadi biar gak apa itu tuh namanya kayak kebersihannya tetap terjaga. Itu sih kesulitan atau keuntungan sesajen kalau keluarga mungkin untuk warganya juga jadi bisa memilih yang seperti tadi yang bisa didaur ulang atau yang nggak bisa didaur ulang. Jadi lebih ke kayak disiplin juga tiap RT sama RW itu dikasih dukungan untuk memilah mana yang organik sama yang anorganik. Jadi sampah di sabudeureun warga itu jadi kapilah deui. Iya, betul. Jadi moal kapikeun sia-sia gitu.
Hatur nuhun Teh Vira tanggapan ajan kasida pentingna. Program budidaya magot ieu eces nyiptakeun dampak positif ke masyarakat. Terutama masyarakat anu sabudeureun. Ayeuna urang bade teraskeun ka sobat kurang anu wawancara anu ka jelema anu kasida pentingna dina ieu siklus. Mangga Rudi mah dipidangkeun laporanana. Hatur nuhun Fahri. Ayeuna simkuring sareng Ajalu nu tugasna ngangkut runta organik di masyarakat ka tempat budidaya magot. Ai proses ngumpulkeun runta organik di warga ka budidaya magot teh kumaha sih biasana? Biasana mah ti wargana tos milah runta organikna. Terus kantun abdi we nyok. Biasana mah nyangang di gerobak atau nepi ember. Oh gitu ya. Tinggal dicandak terus dibawa ke tempat magot. Kumaha paningal anjeun kana program ieu? Kami saurap di mah saya wae sih nya soalna janten si runtana ge teu numpuk teuing gitu. Sareng nya ngadamel jalmi-jalmi na oge leuwih rapih deui. Betul lah. Enggak. Kita pemirsa, laporan di lapangan ngenaan budidaya magot salahku solusi runta organik. Nyata contoh nyata yang masalah lingkungan tiasa diungkulan, namun urang sadaya silih dukung yang paduli. Mugia ku program seperti ieu leuwih loba deui masyarakat menyadar dimiara lingkungan. Kuring Iksan ngahaturkeun nuhun parantos nyaksian Berita Lestari. Dugi kapatepang deui dina siaran salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ngalepahkeun kagiatan.